Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah bi ni'matihi tatimmu hadhihi salihah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Alhamdulillah, puji serta syukur milik Allah Subhanahu wa taala, karena Allah yang paling layak dan yang paling berhak untuk dipuji. Dialah Allah Subhanahu wa taala Malikul Haq, raja yang sebenarnya. Dialah Allah Subhanahu wa taala Malikul Mulki, raja di atas raja. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala Ahkamul Hakimin, raja yang paling bijak, raja yang paling adil. Mudah-mudahan kita semua senantiasa berusaha untuk menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala yang paling layak untuk kita ibadahi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat yang kita ucapkan menunjukkan bagian terkecil kecintaan kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin kaum muslimin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kirang langkung 7 dinten deui nya malam Ahad payun upami taya perubahan. Mudah-mudahan urang sadaya dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala tiasa kabagian Ramadan tahun ayeuna. Sakumaha doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa baligna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajabin, ya Allah paparin abdi berkah dina sasih Rajab, wa Sya'bana oge dina sasih Sya'ban, wa baligna Ramadana oge ya Allah paparin abdi yuswa panjang, atanapi paparin abdi yuswa dugikeun ka tiasa nincak sasih Ramadan. Mudah-mudahan abdi dipaparin waktos ku Allah tiasa ngalaksanakeun amal ibadah di bulan Ramadan. Aya doa anu diucapkeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam ti dua sasih sateu acana nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala sangkan dipanjangkeun umurna, dipasihan waktos ku Allah hirup nepikeun ka bulan Ramadan. Nuduhkeun ieu hiji kautamian kanggo urang sadaya nyungkeun umur panjang teh li idrokil amal soleh, supados urang tiasa nyeueuran amal soleh. Jadi nyungkeun umur panjang teh sanes nyungkeun supados tiasa lami menikmati dunia. Dari dunia mah dana sakedap, justru ulah lami teuing di dunia mah, tapi maksud urang nyungkeun panjang yuswa teh nyata kanggo nyeueuran kasayan. Kengeng teh memang kengeng, pangna kitu. Saur para ulama ku hadis nu tadi riwayat Imam Al-Baihaqi, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa baligna Ramadana. Rasul nyungkeun baligna Ramadan, tepikeun pasihan waktos, pasihan yuswa nepikeun ka sasi Ramadan, ye nuduhkeun anjuran supados urang tiasa nyungkeun ka Allah dipaparin yuswa anu panjang. Tapi nah li idroki amali soleh, panjang yuswa atanapi umur panjang teh pikeun ngamalkeun atanapi midamel amal soleh. Matak sa Rasul sallallahu alaihi wasallam jalmi nu pangsaena nyaeta anu umurna panjang seueur amalna. Jalmi nu pangawona umurna panjang tapi goreng amal. Bahaya umurna panjang tapi goreng amal. Nu sae mah umurna panjang tapi seueur amal. Jadi abdi mah yuswa teh hayon dugi kana 60 we tah.
ulah membatasi yuswa upami urang ku Allah dipasihan yuswana panjang. Nu penting mah ya Allah mudah-mudahan yuswa nu dipaparin ku Allah kanggo abdi tiasa diange pikeun nyeuran amal soleh nu sesuai sareng pituduh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tah samingon kapayun sasih Ramadan sok sanaos numutkeun itungan mah sakedap. Tapi eta oge dua kemungkinan kahiji urang memang dipasihan jatah yuswa ku Allah tiasa nincak sasih Ramadan. Kemungkinan kedua yuswa urang tenepi dugikeun ka Ramadan tahun ayeuna. Tiasa jadi akhir yuswa urang enjing pageto. Teu apal kan saha nu terang. Enjing pageto geletuk ngantunkeun. Akhirna urang teu kabagian Ramadan. Tapi santeuna urang tos nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Santeuna urang tos niat sangkan Allah Subhanahu wa taala maparin kanggo urang sadaya kesempatan tiasa kabagian bulan Ramadan. Santeuna eta nu janten kasayan urang sadaya gaduh niat oge ngamalkeun sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa baligna Ramadana. Tapi tetap orangnya kedah husnudzon Bu. Tong pedah misalkan jigana mah abdi mah moal nepi ka Ramadan. Terus urang teh pasrah menyerah begitu saja. Tetep urang kedah husnudzon ka Allah Subhanahu wa taala da urusan maut teh terang. Maka nu penting tetap persiapkeun amal kasayan kanggo urang sadaya. Persiapkeun amal kasayan kanggo mayunan sasih Ramadan. Margi saur Nabi sallallahu alaihi wasallam jalma nu pinter teh kan jalma anu nyiapkeun bekal kanggo kapayuna kanggo pimaoteun. Eta disebut jalmi nu pinter al-aqyas. Jalmi anu ngemut zikron lil maut, ngemutan maut, kedua isti'dadan anu nyiapkeun bekal. Boh bilih upami teh mah urang dipasihan yuswa ku Allah dina sasi Ramadan ieu maka tiasa jadi ieu Ramadan nu terakhir di mana tahun payun urang cantang tos tiasa kabagian sasi Ramadan. Kaduana tiasa jadi tadi urang teu kabagian Ramadan tahun ayeuna. Jatah yuswa urang nepikeun ka enjing pageto malih tiasa jadi sadinten sateu acan Ramadan malih tiasa jadi sateu acan kaping hiji Ramadan asarna urang tos ngantunkeun teu janten kan ayanya ngantunkeun sateu acan Ramadan malih aya nu ngantunkeun pas begitu maghrib berarti pas tanggal hiji gletuk ngantunkeun aya tuh nuduhkeun urusan maut mah urusan Allah tapi urusan urang nyaeta nyiapkeun bekal sae-saena saseueur-seueurna boh dina hiji waktos urang dipunut ku Allah, dimautkeun ku Allah, urang tos isti'dad, tos siap-siap, tos nyiapkeun bekal. Bekal naon? Bekal amal supados tiasa disogrogkeun, disuguhkeun, disangakeun ka Allah Subhanahu wa taala tinang tos amal nu sae, amal soleh. Lamun nepikeun ka penak jeung Allah teh urang nyanak amal nu awon. Naudzubillahi min dzalik. Suguhkeun amal salatna belang betong. Seueur belangna daripada betongna. Disuguhkeun amal saum seueur naon mun ceuk bahasa budak ayeuna mah pami nya saum ayakan nu aya dihakan atanapi naon nuang kurupuk beri nyumput maksud aya istilah ayeuna mah ngagojin gitu ngagodin cek istilah nanti ngagodin cenah ngagodin teh saum ngiring sahur tapi siangna tuang nyumput eta mah nyumputna bade ditutupan ku hordeng aya tulisan naon rumah makan gitu katinggalna mung sampeana hungkul eta tanapi memang teu katingali tapi intina teu saum disuguhkeun amalan sedekah seueur itunganana jadi hartosna nalika urang ke mayunan Allah urang teu gaduh amal kasayan nu aya amal kaawonan naudzubillahi min dzalik. Tah mudah-mudahan kesadaran urang sadaya kanggo nyiapkeun maut oge nyiapkeun amal kanggo engke mayunan saatos maut ieu janten ciri kecerdasan urang sebagai
makhluk Allah, hamba Allah, umat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena kitu sok sanaos Ramadan masih keneh samingon deui, tapi nu paling pokok kanggo urang nyata isti'dadna, nyata persiapan. Taruhlah urang husnudzon Allah maparin yuswa ka urang dugikeun ka Ramadan. Maka upami Ramadan sebagai tamu, Bu, sebagai tamu kehormatan, tamu istimewa, patorosan simkuring ibu bapak tos nyayogi ke naon. Kinten-kinten upami aya tamu urang kedah kumaha. Biasana kan dua punya. Pancek istilah Sunda aya tamu teh naon? Ditata, dijamu. Berarti patosana dua. Hiji eta bumi tos dibersihan teh acan. Tos disapuan teh acan. Bilih aya kokotor nu nempel. Bilih aya naon peralatan rumah tangga anu pasolengkrah. Maka kaitanna sareng Ramadan urang tos ngabersihan kaawonan nu aya dina diri urang teu acan. Eta kaawonan teh tos disapukeun teh dina diri urang, dina emutan urang. Terus eta perilaku-perilaku nu pasolengkrah dina manah teh ku urang tos dipernahkeun teu acan. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh qad aflaha ma zakkaha wa qad khaba man dasaha. Untung, bagja, sukses jalma anu ngabersihan hatena. Komo deui urang bade mayunan tamu agung teh. Matak eta kahiji bersihan hate. Kunaon? Ku tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Tubu ilallahi ayyuhal mu'minun. Sok gara balik deui ka Allah Subhanahu wa taala. Upami kamari urang hilap, ayeuna kudu emut ka Allah Subhanahu wa taala. Upami kamari urang jauh teuing ninggalkeun Allah, hayu urang caketan deui Allah Subhanahu wa taala. Upami urang kamari maksiat, berarti urang kedah taat ka Allah Subhanahu wa taala. Tobat ka Allah Subhanahu wa taala sesuai syarat tobat nu diuningakeun ku Imam Ibnu Katsir. Hiji nyaeta urang eureun tina kaawonan. Kaduana nyesal. Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Adam alaihissalam kan dugikeun kena nyesel, Bu. Padahal dosa Nabi Adam tos dihapunten ku Allah. Nabi Adam ngalakukan pelanggaran, ngalakukan kadzaliman, nyaketan malih tuang. Asy-syajarata tangka nu diwagel ku Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Nabi Adam sadar. Dzalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, abdi tos dolim. Tos ngalakukan pelanggaran. Nu kedahna eta tangkal teh dijauhan mah dicaketan. Ya Allah, lamun mah eta kaalpatan abdi teh teu dihampura ku Allah Subhanahu wa taala, tinang tos abdi kaasup jalma nu rugi. Fataba alaih, maka Allah Subhanahu wa taala nampi taubatnya Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam sok sanaos ngalakukeun kalapatan terus ditapi taubatna anger we nyesel. Teu syarat taubat. Jadi ulah nepikeun ka urang ngalakukeun kalepatan, kaawonan, tapi teu ngarasa salah. Nu kadua eta. Jadi hiji eureun tong dilakukeun deui, kaduana nyesel. Katiluna urang tutup eta kaawonan teh ku seueur kasaean. Umpami kamari urang ngadamel kaawonan, berarti eta mah ngadamel kasaean. Sabab innal hasanat yudhibna sayyiat. Sanyana kasaean-kasaean nu urang dipidamel tiasa nutupan. Tiasa naon ngabersihkeun kaawonan kalepatan nu kurang pernah dilakukeun. Nah, pami aya cikopi di dieu, terus kumaha eta cikopi nu hideung teh ku urang hoyong dirobih jadi warna bodas, cai bodas, maka kucurkeun cai bodas seueurna. Insyaallah eta cai kopi nu aya dina gelas teh bakal robih jadi cai bodas, cai herang. Cai herang, cai bodasnya. Ya. Eta nuka sudiji, nuka tilu, nuka opatna upami eta dosa teh patulapat tali, aya patulapat tali sareng hak adamiyun kedah lulubaran, kedah beberes. Pami sareng Allah mah gampang, Bu. Maka saur ulama ari dosa ka Allah mah gampil. Tapi nu hese mah dosa jeung papada manusia. Sabab naon? Balitungan. Lamun teu beres di dunia bakal balitungan di akhirat. Ta eta sareng Allah mah ayeuna dosa terus tos tidinya ngadoa istighfar insyaallah
innahu wa tawwabur rahim, ditampi tobatna ku Allah pami tobatan nasuha. Ari ka jalmi makan teu gampang. Komo urang Sunda aya istilah neuteuli. Nah, pangna kitu upami dosana patula patali sareng hak adamiyun maka kedah dibeberes. Pami mangrupi barang diuwihkeun, mangrupi hak disangakeun. Misalkeun barang kantos nyanak berarti uwihkeun. Nasi goreng nyungkeun dihalalkeun sok hilap kadang mah pami naon teh nulis spidol sakuan we. Pas uwih ka bumi ieu spidol saha? Mun aya 3 pangaosan berarti 3 spidol teh buta narima dia. Itu teh kan sanes barang sim kuring teh perlu dihalalkeun. Atanapi misalkeun sok nya teu karaos lah gitu. Pami di sakola budak namut pulpen, namut teh pulpen. Simpen weh barudak euih pulpen teh kurang disakuan teu sadar. Cana ka bumi. Urang teh ngaWA ka barudak teh nu apaleun sahapeung sok hilap barudak teh. Akhirna kan kita si barang teh sok sanaos pulpen perlu dihalalkeun. Sebab urang teu apa eta naha memang murang kalih teh bakal nuntut atanapi ngaikhlaskeun teu terang. Tah sarupahning Pak, sagala rupi barang atanapi benda upami memang sanes hak urang diuwihkeun deui. Certah pelebah ieu mah contoh sok namut buku geuningannya atanapi namut Quran ti masjid teh diuwihkeun deui atanapi namut buku ibu namut buku abdi hayang ngaos pleng teh mata kurang kedah apal bu karakter jalmi upami apal eta jalmi teh namut maksudna mah nyungkeun ikhlaskeun we da eta mah sok lain namut nyungkeun ngan bahasana namut kan di urang di Sunda istilahna kan gitunya paji namut gelas paji namut cai teh ses namut nyungkeun teh matak urangnya ilahar nya dipastikeun we gitu ngan kade upami memang kecapna namut kedah diuwihkeun deui matak saena mah tos nyungkeun cai gitu asal nyungkeun artos we gitu. Nah, eta teh ada diuwihkeun deui barangnya terus misalkan hak tadi aya tanah batur nu ku urang di aku atanapi tanah batur nu ku urang digeser sawah batur ku urang dipaculan nepikeun ka ipis padahal urang apal ya teh lain galengan urang itu bakal balitungan di yaumil akhir tanah batur nu diklaim ku urang dugikeun ka disertifikatkeun padahal sanes nu urang dibalitungan ke yaumil akhir atanapi tanah tanpa tuan teh diaku ku urang tanah naon namina teh pamit tanpa ieu teh tanpa tuan teh tanah cariknya nah tanah carik diaku ku urang misalkan padahal sanes nu urang balitungan ke yaumil kiamah tah ieu mah rada sesah rada repot kitu upami dosa urang pabaliut sareng atanapi patula-patula sareng jalmi kadah beberes nyaleheung upami aya bu pami teu aya kumaha kamari sim geuring ngobrol sareng jawara hungkul ngabahas tentang ieu ayeuna kumahasna lamun abdi pernah neungeul jalmi terus jalmi eta teh teu aya kumaha nyukeun hapunten ka saha atuh nya ka Allah we kaduana istighfar sok ngadoa khusus kanggo kasaean eta jalmi para hadirin wal iman eta syarat tobat nu diuniakeun ka Imam Ibnu Katsir oge Imam Nawawi oge Imam Nusaresna yen syarat tobat nasuha aya 4 hiji kedah eureun tina kawonan 2 nyesel katiluna dituturkeun ku kasayan kaopatna urang kedah beberes upami eta dosa patula patali sareng hak adami hak jalmi kitu pangna kitu di bumi teh saena mah barang teh diinventarisir boh bilih aya barang urang sok teu kaaraos ibu ngintun tuangeun ka sim kuring ngangge misalkeun piring baskom atanapi rantang atanapi naon tupperware eta teh barang ibu hek diacan dihalalkeun ka ibu engke di yaumil akhir kacanak maut hek diproses kan berat teh kitu tah teh matak pilih ke ibu masihana naon ka sim kuring hek teu diuwihkeun halalkeun we nya upami memang moal dihalalkeun tagih berarti da eta mah namutkeun Pak Ustad punten kamari teh masihkeun eta rantang perjogi keneh abdi diamutan berarti leres bu jadi tong dianggap keun we kejabi pami memang bade diikhlaskeun teu sawios tapi pami urang masih keneh perjogi tagih we sungkeun sebab bilih teh tadi teh hilap terus engke bakal balitungan di yaumil kiamah tah ieu nu berat mah tapangna kitu
Dina sasi Ramadan urang kedah lulubaran teh eta Bu. Cilih hapunten boh bilih aya kaawonan cariosan anu saucap nyata saciduh matuh anu dugikeun ka non nyokel hate batur atanapi noel hate batur nu urang teu sadar. Ngan teu kedah di non teu kedah dibudayakeun atanapi misalkeun ieu momen untuk saling memaafkan teu iraha wae. Iraha wae kasaha wae nu dina emutan urang kantos ngalakukeun kaawohna eta diantawisna upami urang siap persiapan bade mayunan Ramadan. Kaduana upami urang bade mayun tamu berarti selain urang beberes naon Bu? Ngajamu. Nah, ibu tos gaduh ka saya naon? Ibu tos gaduh tuangeun naon pami teh tamu mah tos masak teu acan. Tos barang galeuh teu acan. Tah lamun teh mah tamuna teh Ramadan, urang tos gaduh ka saya naon? Kumaha salat wengina, kumaha tilawahna, kumaha infak sedekahna, kumaha hubungan sareng keluargana jeung sajabina sehingga nalika urang aya dina sasi Ramadan memang tos tikawitan ngadamel kasayan tinggal neruskeun. Sehingga urang ibadah teh teu nganunggu di bulan Ramadan. Pangnak itu saur ulama salaf kun robbanian wala takun ramadanian. Urang teh kudu jadi hamba Allah, tong jadi hamba Ramadan anu ibadah teh di bulan Ramadan we hungkul. Salat wengi Ramadan hungkul. Saacan jeung satos Ramadan tara. Maca Quran di bulan Ramadan hungkul. Saacan jeung satos Ramadan tara. Berarti eta mah hamba Ramadan. Sanes hamba Allah. Da ari hamba Allah mah pasti yakin Allah aya di bulan Sya'ban oge aya di bulan Syawal. Pangna kitu ibadahna dengan wungkul di bulan Ramadan tapi sateuacan sareng satos Ramadan tetap ibadah ke Allah Subhanahu wa taala da hamba Allah. Upami hamba Ramadan mah fokus we di bulan Ramadan. Jadi jalmi anu bener nu bager teh salami bulan Ramadan we beres Ramadan euy deui ka asal. Asalna kedul nya kedul. Asana haraream nya haraream, asana males nya males. Nah ulah. Pangna kitu engke beres Ramadan teh teu ditandaan ku acuk. Acuk mah wios, anu sae ge sok sanaos teu engal. Tapi amal soleh mah wayahna kedah sae kedah engal. Artina amal soleh nu benten sareng kamari sateu acana. Amal soleh nu engal. Ana khalqun jadid bahwa aku adalah makhluk baru yang bukan kemarin, tapi aku hari ini adalah yang terlahir sebagai orang yang bertakwa. Pangna kitu eta nu target urang ayeuna dina mayunan sasi Ramadan nyaeta urang kedah ngawujudkeun sifat-sifat katakwaan dina diri urang la'allakum tattaqun. Para hadirin wa tuliman dimulakan ku Allah Subhanahu wa taala, maka engke diantawis anu kedah ku urang leres-leres dipahami dina ngajalankeun sasi Ramadan nyaeta ngajalankeun sarupaning aktivitas ibadah Ramadan ku dasar dua, hiji iman, dua ihtisab teh. Sakumaha dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari, man shoma ramadana imanan wahtisaban. Sing saha anu ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan dasarna iman. Yakin ieu teh perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Yakin itu contoh di Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahtisaban oge dina manah nu dituju mung Allah. Teu aya perhetangan kanggo jalmi, perhetanganna mung kanggo Allah we wungkul. Maka dijamin so Rasul gupiro dihampura ma taqaddama min danbi dosa nu kalangkung. Tayeu jantan oge target urang supados engke Ramadan dosa-dosa urang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Kunaon? Ku saum. Saum nu mana? Saum nu teu nganungku tuang jeung leueut. Sebab ngan saukur teu tuang jeung teu leueut mah urang kali ge tiasaeun. Nya, urang kali Yosua 5 tahun, 7 tahun tiasaeun tah teu tuang teu leueut ti subuh dugikeun ka magrib mah. Ngan patarasanana ari cariosanana disaumkeun teu, pananganna disaumkeun teu, sampeana disaumkeun teu, socana disaumkeun teu, cepilna disaumkeun teu, pikiranna disaumkeun teu, saumna disaumkeun teh, hatena disaumkeun teu, tah eta penting. Maksudna
salami sasi Ramadan ulah ngan wungkul patuangan we hungkul anu ditahan teh cariosan tahan salami Ramadan wayahna tong seueur cumarita komo ngobrol dugikeun ka gibah mah soca wayahna salami Ramadan mah rada dipereketkeun ulah seueur titingalian tapi kedah puguh ningalina nyaeta Al-Qur'an ulah cuci mata tapi kedah ngabersihan hate mun cuci mata mah pidosaheun tapi ngabersihan hate ku urang fokus ningal Al-Qur'an ku soca insyaallah janten kasayan cepil tong sadangu-danguna tos sakedahna urang milihan mana nu kedah didangukeun anu kinten-kinten ngan saukur dadanguan tong didangu we panangan sampean jeung sajabina kedah dipastikeun ngiring saum sehingga ulah nepikeun ka Rasul sallallahu alaihi wasallam rubba shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atas seueur jalmi nu saum tapi ngan wungkul lapar jeung haus teu kengeng nanaon tina saumna rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi ila sahr seueur oge anu ngiring salat tarawih malih aya anu 11 aya anu 20 hiji aya 23 malih aya anu langkung ti setengah jam 2 jam salat tarawihna tapi teu kengeng pahala kautamian tarawih ila sahar kajabingan wungkul bergadangna kajabingan saukur bergadang tah ieu jantan emutan kanggo urang sadaya engke dina sasi Ramadan tong asal tapi kedah leres-leres pangna kitu persiapan ti ayeuna para hadirin hadirat iman nu dimulakeun ku Allah Subhanahu wa taala maka diantawisna nya sakumaha fokus bahasan urang dina sonton ayeuna kaitana sareng salat. Kahiji sateu acan urang mastikeun salat tahajud, salat duha, salat wajib heula kedah tartib. Sekali deui salat wajib heula kedah tartib. Pamaget di masjid berjamaah. Ibu-ibu tepat waktu sok sanaos teu di masjid, kumaha lamun di masjid mangga saur Rasul. Wa buyutahunna khairul lahunna tapi bumi langkung sae tibatan masjid. Jadi kanggo ibu mah pahala sempurna salate di bumi, pami kanggo pamaget pahala sempurna salate di masjid berjamaah gitu. Bae di masjid mangga. Ngan syaratna tilu kahiji aya widi ti caroge atanapi ti ibu rama kaduana sasarengan atanapi aya rencang aya mahram ya, aya diajab ku ramana ku carogena sasarengan atanapi ku saha atanapi sesama ibu-ibu sama istri katiluna ulah ngangge seseungitan eta syarat upami ibu baris ngiring salat berjamaah di masjid utamina salat wengi. Salat wengi teh magrib isya sareng subuh gitu kapungkur seueurna ibu-ibu zaman Rasul ngiring salat teh nyaeta salat wengi salat magrib isya sareng subuh pangna kitu Rasul la tamna'u nisaakum al masjida kade ya aranjeun ya salaki cara para suami tidak boleh melarang istri-istrimu pengen salat di masjid tapi Rasul tadi wa buyutahunna khairul lahunna tapi rumah bagi mereka lebih baik ngan upami hoyong di masjid wios cuman non kedah merhatoskeun tadi teh kahiji aya widi izin nya kaduana non aya mahram aya nu ngarencangan hikmahna naon boh bilih tijalikeun ti gudubrag pingsan sok sahang ke nu ngabantosan aya kitu mah aya rencang meureun dilaporkeun ke teh ece itu tuang putra gebis pingsan tuh hikmah nateh diantawisna katiluna ulah ngangge parfum nah bilih aya anu hatena awon seungit naon cenah ieu ieu mah ciga seungit gadis umur 17 tahun padahal ibu terus umur kepala 5 kepala 7 misalkan kan jadi fitnah kena gitu dari istri mah ibu mah naon bade ti komo ti pangker mah bade punten bade nini bade gadis anger cigahna teh pasti komo tiungna ieu mah bakal penasaran begitu ngareret tah paling bakal
eta benten gitu. Geningan ieu mah gadis tahun 70-an. Di awal masih kanunya karena itu makanya hati-hati gitu di antawisna. Nah, para hadirin wa tuliman dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dina ieu waktu sim kuring bade lebih fokus ngabahas ngeunaan salat wengi, salat tahajud, salat tarawih. Salat wengi, salat tahajud, salat tarawih, Bu. Hah? Sami wae. Salat malam, salat tarawih. Salat lail, tuh aya deui salat lail. Salat malam, salat lail, salat tarawih, salat tahajud, salat witir. Sami wae. Nah, atuh sami berarti bedakeun, Bu. Matak benten ge berarti nya benten. Salat wengi, salat tahajud, salat tarawih. Atanapi salat Ramadan, qiyamu Ramadan. Salat Ramadan, salat nanti salat di bulan Ramadan, salat non, salat sunat. Nah, aya nu khusus, aya nu umum. Istilah salatul lail, istilah salatul lail, salat malam berarti salat nu dilakukeun dina waktos wengi. Tiasa maknana teh nu wajib atanapi nu sunat. Pami nu wajib tos jelas. Maghrib, isya, subuh. Pami anu sunat kayak sabaraha istilah. Gitu. Upami dilaksanakeun dina sasih Ramadan disebut salat Ramadan. Salat sunat Ramadan atanapi salat tarawih. Man qoma Ramadana sing saha anu ngadeg tatih pikeun salat di bulan Ramadan, salat naon ieu? Salat wengi dina sasih Ramadan. Tapi naha istilahna jadi robih, jadi salat tarawih. Sanes istilah salat tarawih versi sunnah tarawih. Dinten kahiji sumanget pinuh masjid lega pisan eta seueur pisan jalmi nu ka masjid deh. Dinten kadua masih seueur. Hari katilu ngawitan. Hari kaopat ngawitan. Tengah-tengah tos ngalegaan masjid deh. Akhir Ramadan sepi masjid deh. Nah, ieu lepat ya. Nah, istilah tarawih teh memang kapungkur zaman Rasul, zaman para sahabat teh pati populer, Bu. Sabab teh dimunculkeun istilah tarawih teh itu zaman para ulama lah. Ti tabiin ka dieu, maka dimunculkeun istilah tarawih. Nah para ulama nyebat istilah salat malam dina sasih Ramadan atau napi salat sunat Ramadan teh ku tarawih. Ai tarawih teh tina roha, Bu. Tina teh tina roha istirahat. Jadi salat tarawih teh salat nu dilaksanakeun seueur istirahatna. Matak salat tarawih mah tong capek. Kedah kalem, Bu. Urang mah tuh da salat tarawih haheho. Sakapeung imam lami teuing protesnya salepat atuh, Bu. Nah, justru kedak menikmati. Gitu. Salat nanti bacaana panjang, rukuna lami, sujudna lami, tapi nikmat urang teh. Beres assalamualaikum nyantai heula. Gitu urang teh. Tos sababaraha lami, tos kembali deui ke bugarana salat deui. Gitu. Hiji dina pelaksanaan gerakanana. Kaduana dina waktosna. Kadang mah kapungkur mah beres isya balubar we arwih. Tangkina tabu 8, tabu 10 bring we ka masjid. Jadi memang nyantai pelaksanaan teh disebut we salat tarawih. Jumlah rakaat oge kadang kan zaman Rasul 11, zaman para sahabat 2 hiji 23. Tapi nyantai. Gitu teu dugikeun ka asa ngebut. Malih nu 20 hiji sami jeung nu 11 lepat. Nu 23 sami jeung nu 11 lepat waktosna kedah benten. Pami nu 11 setengah jam berarti nu 2 hiji sajam.
Berarti nu 23 sajam langkung. Gitu. Nah, iya sama. Karena ke salat wengi itu tidak dibatasi. Tadi salat wengi tidak dibatasi, nanti kita sampaikan dari dalilnya. Maka itu istilahnya. Jadi upami salat tarawih merujuk karena pelaksanaan salat malam yang dilakukan pada bulan Ramadan secara santai, secara nyaman gitu. Adapun salat tahajud itu salat malam yang dilakukan setelah tidur walaupun hanya sekejap, maka disebut tahajud. Nah, patarosanana salat wengi nu paling sae nu mana? Nah, salat tarawih, nah salat malam di awal waktu, nah salat tahajud. Upami merujuk karena ayat Allah Subhanahu wa taala, maka nu paling afdol nyata tahajud. Nah, Bu. Tahiji memang dauhan Allah. Wa minal lail fatahajjad bihi. Di antawis wengi teh aya waktos anu ku urang ulah disaepkeun kanggo bobo, tapi fatahajjad sok gugah pikeun salat, disebut salat tahajud. Salat anu dilaksanakeun saatos kulem. Asa aya ba'atsaka maqamam mahmuda, maka mudah-mudahan anjeun salila gugah wengi pikeun salat tahajud, maka ku Allah diangkat harkat martabatna. Di antawisna eta. Kaduana margi ari salat tahajud mah Bu, Pak, mayunkeun heula hak tubuh. Kan tubuh teh gaduh hak kanggo istirahat. Ulah pedah ibu teh, bapak teh semangat gitu, abdi mah bade langsung salat, mangga eta oge nganu paling sae naha kulam heula supados si badan urang teh diistirahatkeun. Pangna kitu eta nu ku Rasul sallallahu alaihi wasallam seseringna dilaksanakeun. Naon salat tahajud. Rasul mah pasti kulam heula beres isya teh ke nisful lail, setengah 12, tabuh 12 namanya gugah. Darwe salat gitu. Nah, sebab wali jasadika hakun, tubuhmu punya hak untuk diistirahatkan. Tubuhmu punya hak untuk ditidurkan. Makanya Rasul mah tidur heula sok sanaos, Rasul tarang ngalarang pami sahabat beres isya langsung tahajud atau langsung salat malam dugikeun ka subuh. Mangga ai memang mampu mah. Kan Rasul mah nyontohan teh kan anu tiasa dituturkeun ku urang. Upami Rasul Bu nyontohana ti bada isya repot. Cacakan kulam heula ge teu sadayana umatna tiasa nya. Terus cacakan kulam heula teu sadayana umatna tiasa. Komo upami ti bada isya nepikeun ka subuh. Wah, aya we alasana teh. Angkat ka kantor teh leuleus. Kunaon teh leuleus kitu lemes wengi tahajudna. Aduh, rada ieu teh. Nah, itu kan urang mah ada ibadah teh dijadikan alasan gitu. Tak gitu di antawisna. Jadi salat malam, salat tahajud, salat tarawih intina nyaeta salat nu dilakukeun dina waktos wengi gitu. Ti ba'da isya dugikeun ka subuh. Nah, kita lebih spesifik lagi. Patarosanana upami urang tos salat tarawih apabila Ramadannya ya. Lebih fokus upami urang tos salat tarawih berjamaah di masjid sareng imam. Terus urang teh bobo tos salat tarawih teh da capek. Nya bari teu capek kumaha atuh buka mak. Oh. Terus nyanu nu biasa tara kan wong salat tahajud atau salat nanti salat wengi dar salat wengi pasti capek nu teu biasa mah. Ayeuna lep we tos beres tarawih teh tunduhna marelek dugikeun ka tibra. Gugah tabuh 2. Bade masak bisi wengi teuing. Ari masak bu tong wengi teuing. Saena mah sahur teh dina waktu sahur. Cing, ari waktu sahur tabuh sabaraha? Waktu sahur teh 50 ayat maca Quran nepikeun ka subuh sebelum subuh.
kintan sekitar sabaraha menit tah. Nya setengah jaman langkung lah, kirang langkung. 50 ayat teh bami urang maca Quran 50 ayat tartil. Nah kinten-kinten sabaraha lami tah sakitu. Teh waktu sahur nu paling sae. Pangna kitu aya hadis Nabi SAW sahur mah diakhirkeun upami buka diawalkeun. Tah ai urang mah kapungkur sahur teh jam 3. Upami ibu bapak sahur jam 3 patarosana simpel. Beres sahur bade naon? Nah, itu masalahna. Leuheung upami urang teh tos beres sahur teh kelas istighfar. Padahal Allah Subhanahu wa taala sifat jalma takwa wabil ashari hum yastakbirun. Dina waktu sahur aranjeuna istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi da teu sadayana teh sakitunya. Nu aya mah tunuh gitu. Nu aya mah tunuh. Tabangna kitu ulah wengi teuing Bu, ulah tabuh 2, anu setengah tabuh 2 setengah 3, tabuh 3. Nya paling ieu tabuh setengah 4 lah. Tabuh setengah 4 tos prepare lah. Tabuh 4 neme urang tatahar. Kan ngugahkeun barudak malaminya hampir 10 menit 15 menit ngugahkeun barudak ka jaman heula sakituna tah setengah jam atau napi saparapat menit sateu acan subuh urang tos taruang. Sehingga 5 menit sateu acan adzan teh tos bareres tah. Eta nu paling sae diakhirkeun. Gitu. Nah, upami urang tos salat tarawih berjamaah sareng imam, terus gugah tadi daripada urang non hulang-hulang teu puguh komo misalkan nyawa HP dan nyawa HP mah Bu tecekap 1 menit 2 menit sok teu karaos jam-jaman hayong salat cek bapak teh mama dek ka mana ka jaman wudu rek naon rek salat naon nah salat tahajud we pan tadi geus tadi entos nah tarawih nah segitunya di urang. Nah, apakah orang yang sudah tarawih tidak boleh salat tahajud? Nah, ini pembahasan kita sore ini. Jadi apakah orang yang sudah tarawih tidak boleh salat tahajud atau apakah orang yang sudah tarawih boleh salat tahajud? Yang itu Bu? Yang itu Pak? Nah, bet kenging. Nah, bet boleh. Padahal atau salat tarawih teu wareg salat tarawih, Bu. Pataosana 2, Bu. Hiji, apakah boleh orang yang sudah tarawih kemudian salat tahajud? Kedua, permasalahannya kan salat tarawih urang tos kangge witir. Lamun mah urang ke salat tahajud di witiran deui teu. Nah, habat tidak boleh witir lagi. Enggak kan kata Rasul jadikan witir itu di akhir malam. Jadikan witir itu akhir setiap aktivitas salat kita itu harus ditutup dengan witir. Nah, itu kan witirna atas terus ibu salat deui. Salat tahajud misalkan atau salat mutlak nah tetap kedah di witiran. Pan upami tarawih makan tos witirna di akhirnya. Beres kan? Karena di akhir malam itu kita sudah menuntaskan salat tarawih dengan witirnya. Ya urang teh gugah salat tahajud misalkan atau napi salat naon lah. Nah, tetap urang teh kedah nutup deui ku witir. Tah itu masalahnya. Sebab Rasul tadi jadikeun witir teh di akhir. Di akhir naon? Akhir aktivitas salat malam. Kumaha tah pamik kitu, Bu? Jadi pembahasanna tadi ka hiji heula. Apakah boleh salat beres salat tarawih kemudian setelah tidur kita bangun untuk salat tahajud? Boleh tidak? Oke, sateu acan bab tahajudna urang bahas bab tarawihna heula. Oke. Iya, Bu, nu penting Bu, salat tarawih itu jumlah rakaatnya juga sama, silahkan.
Di kita masih berdebat masalah 11 2 hiji 20 tilu. Jadi ari jumlah rakaat diperdebatkan, ari durasi tara pernah salah itu. Padahal bab salat malam itu durasi dan tata cara penting itu. Nah, kapungkur jarang nepikeun ka langkung 11-13 da kapungkur mah lalami salatna teh zaman Rasul mah. Termasuk Rasul nyontohan teh sakali salat teh kan pami 11 rakaat plang 2 jam 3 jam. Jadi kabayang Bu upami 11 wae dugikeun ka 2 jam 3 jam kumaha upami langkung. Terus teh gitu. Para sahabat Bu salatna tabu 8 tabu 10. Apungkur satos Rasul ngantunkeun. Jumlah rakaatna 2 hiji 20 tilu. Ti tabu 10 dugikeun ka tabu setengah 4. Bade ngiringan Ibu. Kan di Arab begitunya. 20 hiji 20 tilu. Itu kan lami. Gitu. Jadi ulah terjebak di jumlah. Tapi kualitas nu kedah kurang dijagi. Jadi kualitas teh hiji tadi aosanana nu imamna kedah raoseun supados makmum nu dipengker teh teu ngalalentuk tunuh tapi menikmati bacaan imam. Kedua, ruku sujudna cing tumaninah sehingga ruku teh seolah-olah istirahat dari lamanya berdiri. Sujud itu istirahat dari lelahnya kita berdiri dan ruku. Kemudian orang sujud bari ngadoa kalau ya Allah pasien abdi kakiatan gitu. Ya, terlepas dari ikhtilaf ya, mesti 11, mesti 2 hiji, sudah tilu terlepas. Cuman kalau kita melihat dari keumuman hadis ya, kata Rasulullah SAW, sholatul lail masna masna. Ketika ditanya, ya Rasul, ari sholat wengi teh sabaraha jeung kumaha? So Rasul sholat wengi teh 2 rakaat 2 rakaat. Maka saur para ulama kan ieu jalmi teh naroskeun sabaraha rakaat, tapi Rasul nyebutkeun masna mas 2 berarti tiasa langkung. Jadi Rasul tidak membatasi, yang penting mah 2 rakaat, silahkan. Gitu. Jadi ya kebijakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu paling penting Ibu, hati-hati orang kali ngabas tajud. Jadi tarawih hiji sayana dilaksanakan secara berjamaah dan tuntas bersama imam. Tadi tuntas bersama imam. Itu paling pokok, Pak. Nah, supados orang kengeng keutamian salat tarawih bersama imam. Dumasar hadis riwayat Imam Tirmizi ya. Rasulullah SAW ngadawuh ti sahabat Abu Dzar Al-Ghifari, innahu man qoma ma'al imami hatta yansorifa kutibalahu qiyamil lail. Maka sing saha anu salat tarawih sasarengan sareng imam dugikeun karengse, maka ditulis kautamianana seperti salat semalam suntuk. Seperti salat semalam suntuk. Upami salat tarawihna sasarengan sareng imam. Berarti afdolna di mana? Ya berjamaah. Sareng imam. Imam masjid berarti imam nu ditunjuk di masjid pikeun mimpin salat tarawih. Teta Bu. Nah, margi Rasul nyalira nyontoan salami Ramadan mah keluar ti bumina ngimaman para sahabat. Ngan Rasul teu gembleng 30 dinten. Salami Ramadan sakapeung 7 dinten, sakapeung langkung. Nu jelas ti kawit tahun 2 Hijriyah dugikeun ka kirang langkung 8 10 Hijriyah Rasul ngalaksanakeun salat ngalaksanakeun Ramadan termasuk salat tarawih. Berarti sabaraha kali Rasul salami yuswa 63 tahun ti kawit 2 Hijriyah Rasul ngantunkeun ti 10 Hijriyah berarti sabaraha tahun Bu? Sekitar 8 tahun Rasul salat tarawih. Maka riwayatna benten-benten, kadang 7 dinten, kadang paling seueur 27. Tapi Rasul tos kali 28 wih we. Nah, pilih dianggap tarawih teh wajib. Margi aya kajadian harita, hari kahiji Rasul ngimaman seueur, hari kadua tamih seueur, hari katilu seueur pisan.
Kaopat Rasul teu ka masjid. Para sahabat kan tumaros, nah hasna Rasul teu ka masjid. Kanggo ngajelaskeun yen salat tarawih hukumna teu wajib boh bilih gitu, lamun tetap Rasul nepikeun ka 30 dinten salat tarawihna di masjid bilih dianggap wajib saking sumangetna para sahabat nuturkeun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Jadi memang kadang-kadang kan inti nama salami Ramadan Rasul seseueurna di masjid, nyontoana di masjid secara berjamaah. Pangna kitu tadi Rasul sallallahu alaihi wasallam man qoma ma'al imam hatta yunsrifa kutiba lahu qiyamul lailatin. Saha anu salat wengi salat tarawih sasarengan sareng imam dugikeun ka beres maka kautamiana ditulis seperti salat sampai semalam suntuk. Berarti kita dibereskeun. Anu kahiji. Ya. Salajengna tadi upami urang tos salat tarawih teras urang teh gugah urang hayong salat wengi boleh atau tidak. Saur Imam Ibnu Abdul Bar diuningakeun fala khilafa bainal muslimin, teu aya perbedaan pendapat di kalangan umat Islam anna salatal lail laisa fiha haddun mahdudun, bahwa sholat malam itu tidak ada batasan rokaatnya. Wa innaha nafilatun, sebab sholat sunat. Wa fi'lun khair, dan merupakan ibadah yang baik, pekerjaan yang baik. Wa amalun birrun, dan amal yang membawa kebaikan. Faman syaha, maka barang siapa yang ingin sholat silahkan sholat. Istaqola, mau sedikit we mangga. Wa man saha istaksaro, atau nabi hayong langkung we mangga. Tidak ada batasan mesti beberapa rakaat. Nu dijadikan dalil pokokna nyaeta di antawisna hadis riwayat Imam Al-Bukhari sareng Imam Muslim. Nalika Rasul sallallahu alaihi wasallam ditaros ngeunaan salat wengi. So Rasul sallallahu alaihi wasallam salatul lail masna masna. Ari salat wengi teh 2 rakaat. 2 rakaat gitu. Fa idza khasyiya ahadukum subha shalla rakaatan wahidan. Bilih teu kabujeng atanapi bilih nyedek ka subuh cekap we sarakaat. Tutiru lahu ma qad shalla, maka witir we sa hiji, jadi witir we hungkul maksudna. Bu, ieu kan Rasul miwarang salat wengi. Terus naha saur Rasul kieu 2 rakaat ngan bilih nyedek ka subuh cekap we sarakaat, witir we. Da kapungkur mah salat sarakaat teh ngampleng gitu. Nya. Jadi ibu tong nafsirkeun, tong ngaduh anggapan, lamun kitu mah sieun subuh, 3:4 sieun subuh, sarakaat. Da kapungkur mah kitu. Begitu salat teh kan maca ayatna pleng we teh. Seueur. Teu karaos sajam, 2 jam, 3 jam. Tiba-tiba adzan awal gitu. Tah atos berarti tahajud, berarti witir hungkul sarakaat. Atanapi tadi 2 rakaat, pas pada 2 rakaat deui kabujeng adzan awal, atanapi sieun nyedek ka subuh, berarti tambahan deui hiji. Jadi 2 tahajudna, 1 witirna gitu. Jadi Rasul SAW padahal ieu kan kondisi di mana Rasul ditaroskeun kumaha salat wengi teh. Rasul teu ngajawab salat wengi teh 11 rakaat. Salat wengi teh 17 rakaat. Salat wengi teh 21 rakaat, 23 henteu. Tapi Rasul ngajarankeun nyajelaskeun tata carana di antaranya 2. Nah 2 rakaat. Jadi ulama ihtilaf, anu berbeda lah. Jadi 2 rakaat teh jadi 4. Berarti kan 2 rakaat jadi 4. Pangna kitu salat tarawih versi 4 rakaat mah teu aya tahiyatul awal.
Upami versi salat tarawih, salat wengi nu 2 rakaat, berarti 2 rakaat salam, terus 2 rakaat salam. Gitu tadi dia, jadi eta mah teknis memang ikhtilaf dina tata cara opat teh. Nah, 2 rakaat atanapi 4 rakaat dianggap 2 rakaat karena tidak ada tahiyat awal begitu. Jadi kalau rata-rata kan pami di Arab mah ngangge dalil ieu dalil itu Siti Maimunah. Rata-rata 2 rakaat. Upami di urang ngangge dalil Siti Aisyah ngangge 4 rakaat. Nah, upami ngarujuk kana tarawih Bu, kana salat nu nyaman rata-rata memang enak nama 2. Teu capek 2 rakaat kalau tadi urang jarang. Di urang kan makan 4 3. Padahal teu naon oge 2 hiji 2 3 mangga. Tah saya nama justru divariasikeun da sadayana ti Rasul. Upami masjidna masjid umum. Pami masjidna masjid khusus mah mangga. Di dieu mah masjid khususna warnana teh warna ungu. Tah di dieu gaduh kebijakan salatna bade 4 11 berdasarkan riwayat Siti Aisyah mangga boleh. Di dieu mah masjidna warnana warna putih bersih seperti jamaahnya. Ya, maka salatnya tarawihnya kami tetapkan 2 rakaat salam mangga teu naon. Tapi lamun di dieu mah masjidna warna-warni. Oh, berarti kita ka makmum teh para makmum ayeuna urang 4 3 teknisna 4 rakaat 3. Enjingna para makmum ayeuna mah urang ngamalkeun riwayat Maimunah we 2 hiji. Oh, luar biasa. Kan luar biasa itu. Jadwalna kan ti Rasul. Kitu tah. Nah, jadi dumasarkan hadis tadi nuduhkeun yen salat malam itu tidak terbatas jumlah rakaatnya. Pangna kitu sakali deui fokusna Bu ulah kana jumlah tapi kana lamina ngadeg. Kumaha sada abdi mah hafalanana terbatas, berarti lamun hafal terbatas biasana ngudagna jumlah. Sok Ibu upami anu hafalna teh kulhu falak binas kira-kira tiasa disarakaatkeun. Tiasa wae gitu kan. Ya paling 3 rakaatkeun. Gitu. Jadi abdi mah hafal terbatas, berarti ngudagna jumlah. Misalkan gaduh 11 suratnya 11 rakaateun. Kapungkur makan hafalna seueur Bu. Mata sarakaat teh Al-Baqarah. Nya eta mah Rasul we. Rasul. Rakaat kahiji Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Rakaat kahiji. Tarolah sarakaat teh sajuz teh Bu. Setengah jamnya. Setengah jam setengah juz. Berarti sabaraha upami Al-Baqarah kan aya 2 juz setengah. Kami sareng Ali Imran 3 juz, sareng An-Nisa 4 juz 5 juz. Berarti 2 jam setengah. Sarakaat teh. Sarakaat 2 jam setengah. Malih Utsman bin Affan mah beres Isya, beres salat sunat, terus salat wengi beres-beres nyedak ka subuh sarakaat Bu 30 juz. Gitu tah, ini pola ini yang harus kita rubah hari ini. Gitu, ulah sabar biar rakaat 11, 2 hiji, 2 3, tapi ngan setengah jam gitu. Nah, maka sekali deui yang paling baik itu adalah lamanya berdiri. Lamanya ruku, lamanya sujud, lamanya berdiri dengan memperbanyak bacaan Quran, lamanya ruku dengan memperbanyak ta'zim subhanallah boleh lebih dari 3 kali, dan lamanya ruku dengan memperbanyak doa sehingga kualitas sholat kita bertambah durasinya. Mungkin tidak 11 bahkan kurang, tapi waktosna langkung lami tibatan 11 luar biasa. Gitu tah. Allah alam bisawab. Itu secara umum ya. Jadi berdasarkan hadis tadi boleh. Kan pertanyaannya upami urang tos witir tapi hoyong salat tahajud, salat wengi kumaha? Maka saudara para ulama berarti engke tong witir deui. Berarti cekap salat wengi hungkul, salat tahajud hungkul 2 mau berapa silahkan. Tapi jangan ditutup dengan witir karena sudah. Adapun hadis Nabi SAW bahwa
ij'alu akhira sholatikum bilaili witro, jadikan sholat malammu itu witir, itu hukumnya tidak wajib, itu hukumnya sunat. Sebab ada kondisi di mana Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat 13 rakaat, jadi tos 11, terus Rasul sholat di 2 rakaat. Jadi redaksi Rasul sholat 13 rakaat itu 11 tos witir, terus nambahan di 2 rakaat tapi tanpa witir gitu. Mangga. Atanapi kieu teknisna, ibu sholat sareng imam, tapi engke tos witir eureun, pas bade witir eureun. Engke teh ibu teh bobo we sholat tahajud engke di witiran, mangga. Ngan moal kenging kautamian hadis nu tadi. Urang teu tuntas sholat berjamaah sareng imam teu kenging pahala eta. Atanapi nu katilu, ibu sholat sareng imam dugikeun ka witir, ngan palebah imam witir ibu nambahan di sarakaat. Berarti tetap jadi genap. Engke witirna di akhir, mangga. Ngan beres teh jeung imam teu. Dianggap nanya henteu berarti. Da nambahan berarti masih nambahan gitu. Menurut saya mah kumaha imam we, imam beres sakitu urang ke kantun tadi upami masih keneh hayang salat kantun salat tahajud tanpa witir. Nah, sabab Rasul sallallahu la witroni fi lailatin. Riwayat Imam Tirmizi, tidak boleh dalam satu malam ada 2 witir. Tidak boleh dalam satu malam ada 2 witir. Artinya upami tos taraweh di witiran ke tahajud teu witir. Gitunya. Jadi perbedaan pendapat ayeuna di urang misalkan kan kelas tarawih teu kudu tahajud, sabab memaknai bahwa tahajud atau salat malam mesti 11 13 rakaat. Tapi kalau merujuk kepada hadis tadi bahwa salat malam itu tidak terbatas, maka boleh dilakukan lebih dari jumlah yang biasa kita lakukan selama tidak ada 2 witir. Maka witir itu boleh dilakukan di pas sebelum tidur atau setelah tidur gitu. Wallahu a'lam bishawab. Gitu tah secara umumah gitu. Wallahu a'lam bishawab. Barangkali ada yang mau ditanyakan, silahkan. Ya. Terus diskusi sama Imam Ahmad di sini menyarankan berdasarkan hukum Pak Ustadz tadi diutarakan sanes cepat nak gitunya udah jumlah 2 kilo teh, tapi sawakan imam teh dan imam mesti 2 kilo gitu jamaah teh diomongan terus buka masjid ge cenah kudu cepet nya dicampur jadi nama nakeun we. Nah, bagaimana kalau kita tujuan sholat malam itu untuk mencari kenyamanan? Boleh enggak kita mencari masjid yang sesuai dengan kenyamanan? Boleh, selama tidak menimbulkan fitnah yang lebih besar. Misalkan bumina payunan masjid, tapi ngalangkungan dah hoyong milih masjid nu sanes nu menurut anjeunna lebih nyaman. Betul, dia sholatnya nyaman tapi menuai fitnah, ya nggak baik. Oh, sholat itu imah di harapan masjid sholat. Nah, kan jadi fitnah, jangan. Tetap sholat di situ kita dapat keutamaan sabar untuk menerima keadaan. Sholat di sana dapat khusyuk, tapi kita menuai fitnah. Jadi membuka pintu fitnah kurang bagus, oke. Gitu. Kumaha tuh? Nah tadi itu lamun memang saya mah terpengaruh jamaah oge teu mempermasalahkeun. Dek dia kitu sami keneh, maka cari yang menurut kita nyaman dan dapat keutamaan kesempurnaan berjamaah gitu. Gitu eta. Nyada karena urang ge kan tidak bisa memaksakan, Bu. Tak kita bukan pengurus. Kita wajib memberikan saran dan usulan, tapi tergantung kebijakan nu gaduh masjid mah Allah sama Bu. Nu gaduh kebijakan, ya, nu gaduh kebijakan. Matak saena masjid itu nu ngurus masjid. Anu diamanahan ngurus masjid kedahna apa kahoyong Allah teh naon. Maka dia kepanjangan tangan wewenang Allah. Jangan sampai urang di bumi Allah tapi ngatur. Yang diatur bukan aturan kita.
bukan aturan Allah tapi aturan kita. Jika abdi nganyang ka bumi ibu terus ngatur. Ibu punten cari pas ditu. Cek ibu teh itu satuan rumahna. Tah teh kitu. Nya urang teh cicing di bumi Allah tapi ngatur batur ku aturan urang bukan ku aturan Allah. Kirang sae eta teu sopan kitu teh. Kirang sae bu teu sopan. Gitu. Wallahu a'lam bishawab. Jadi orang teh diamanahan sebagai pengurus, sebagai qayyim, sebagai takmir. Karena ini masjid milik Allah, maka berarti abdi kedah kumaha Allah. Dibuka tah Allah hayong nanaon, tinggal ayat-ayatna cing kumaha Rasul dibuka hadis-hadisna. Oh, kieu eta nu diangge ku urang. Insyaallah maslahat, Bu. Maslahat dijamin. Tapi lamun kahoyong abdi, nah ketika saya punya keinginan masjid harus seperti ini, bentrok pasti Bu. Pasti bakal aya gejolak. Bang itu yang terpenting adalah menyampaikan keterangannya dulu. Gitu abdi pami bade aya perubahan-perubahan pasti disampaikan dulu dalilnya. Terangkeun heula disampaikan ka jamaah, da kana jamaah itu nolak karena ketidaktahuan. Gitu nah biasanya ge opat-opat tilu nah jadi dua-dua. Nah, karena enggak tahu maka sampaikan heula. Tos ngartos tanyakan dulu gimana ibu mau tetap opat-opat tilu atau dua-dua tilu. Ah abdi mah da biasana ge opat-opat tilu. Oke. Eta nu diange sok sanaos dalilnya sudah kita sampaikan karena kita lebih mementingkan kemaslahatan dan urusan hati gitu. Itu gitu. Tapi secara lagi keterangan mah harus disampaikan karena kita mah hanya menyampaikan kahoyong Allah kieu tadi masjid teh. Lamun itu adalah sebuah ketentuan, sampaikan ketentuannya. Kalau itu sebuah khilafiyah teu naon, silahkan mau ini begini mau itu begitu. Insyaallah bijak. Jadi anu jadi permasalahan teh di urang kitu hoyong. Jadi selalu urang teh ngudag ke hoyong jamaah. Teu da jamaah mah tamu di dieu teh. Tamu mah kumaha Allah, cek istilahna mah. Tamu mah kumaha nu gaduh bumi. Nya, tamu mah kumaha nu gaduh bumi, cek nu gaduh bumi mangga kalabat mangga calik mangga tuang mangga leut kitu. Teu salamina abdi kedah nyesuaikeun ka hoyong ibu. Teu salamina kitu nu anu sakapeung mah ibu kedah ngartos kebiasaan abdi di dieu. Contoh, misalkan kan aya sawaktos-waktos urang teh suara Pak RT teh, Pak Ustad, badaya kasumpengan tamu urang Cianjur. Oh, berarti urang suguhan we. Bea Cianjur, da orang Cianjur. Sakapeung mah kitu. Tapi sakapeung mah urang Cianjur disuguhan dodol Garut. Nah, cenah yes, bumi abdi ya mah. Gitu. Nah, atasnya tidak harus gitu bahwa kehoyong makmum teh begini-begini enggak. Tetap harus merujuk ke hoyong Allah kan ke hoyong Allah mah bijak tetap mangga Allah tinggal heula we jamaahna. Tadi Allah mah kadang bager pisan, bijak pisanan urangna seueur ka hoyong gitu. Walaupun ya kita mah khodim kan pelayan, Bu. Maka kita tanyakan jamaah khusukna kumaha? Masjid teh hayang AC. Oke, siap. Bapak hayang AC. Nu dieu abdi mah hayang gaduh masjid teh gaduh teh ieu gaduh air galon tina jam-jam. Oke, siap. Bapak nu tadi usul nanti AC bade infak sabaraha juta gitu. Oh, jadi sampaikan. Jadi enak akhirnya teh. Jadi kenapa? Karena memang jamaah itu menikmati fasilitas masjid. Boleh yang ngusulin dia yang ngasih sumbangan. Tong protes we hungkul. Nah, ulah oge. Misalkan kieu abdi mah hoyong AC Pak DKM tah ieu ti abdi aya nembe 2 juta kirangna mangga ti masjid sae. Kumaha atuh da ieu mah fasilitas tos lengkep tapi asa kitu we boleh dikritik, boleh kasih masukan. Da artos aya fasilitas lengkap jadi mangan boleh. Tidak harus disumbang ratus aya naon deuk disumbang. Boleh gitu. Tapi tetap harus mempertimbangkan kemaslahatan. Wah, dipikeun ka urang salat jadi kegeremet. Ieu mah. Misalkan udah, kalau kira-kira salatnya seperti itu, kita nyari tempat yang lain yang tidak bermafsadat atau tidak menimbulkan fitnah. Tapi kalau wayahna we dah di dieu, nya wayahna we di dieu gitu. Itu memang ini problematika, Bu. Problematika di kita khususnya bahwa masjid itu memang harusnya membuat jamaah nyaman. Nyamannya itu bukan sesuai kehoyong jamaah, bukan.
tetap kahoyong Allah ngan Allah bijak gitu. Sok ayeuna mah meureun naon teh setengah jam. Urang teh bade setengah jam wae tiap tahun. Atuh namihan kali-kali mah. Ari dina dunya minyak wae hoyong 2 liter punya. Nah, ari ibadah anggar wae setengah jam, anggar wae sakitu jumlah teh gitu. Ari dunya urang teh hoyong langkung. Nah, dina ibadah ini anggar wae hoyong ngajarkeun teh istiqomah. Nah, istiqomah teh sanes sakitu pun namahan ngan tetep ibadah gitu. Istiqomah teh sanes maca Quran terus-terusan salemar. Tapi terus maca Quran sok sanaon salemar, 2 lemar, 3 lemar, dugikeun ka 100 lemar, tapi teu kantos ninggal ke eta istiqomah. Gitu. Wallahu a'lam bishawab. Gitu Pak Intan. Jadi ya sakitu Pak Intan pamit aya mah naon di antawisna. Jadi ke Bu ruhna Ramadan teh di antawisna 2. Hiji, perbanyaklah tilawah Quran supados urang teu seueur ngobrol jeung gibah jeung batur. Kedua, perbanyaklah salat. Supados urang teu butuh ka batur, butuhna ka Allah. Eta we salat wajib, salat sunah qobliyah ba'diyah ramekeun we gitu, sebenarnya perbanyak itu. Salat wajibna, qobliyah ba'diyahna, syukur wudu'na, kemudian duhana, salat malamna, salat tahajudna, silahkan. Supados interaksi kita lebih banyak dengan Allah daripada dengan manusia. Tadi perbanyak baca Quran supaya kita tidak terlalu banyak ngobrol dengan orang tapi ngobrol dengan Allah. Ya, insya Allah akan lebih berkesan nanti setelah Ramadan. Insya Allah. Barangkali itu insya Allah nanti kita lanjut di pertemuan selanjutnya. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita pada bulan Ramadan, memberikan kita kemampuan untuk bisa mengamalkan dan melaksanakan kewajiban kita di bulan Ramadan, dan mudah-mudahan kita lulus sebagai orang-orang yang bertakwa. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.